orang nggak akan pernah paham. Ngingking subuh-subuh ngerebun ngeriwuh karep, dia nggak tahu bagaimana kenikmatan perjalanan kita. Apalagi kita punya niatan baik, siapa tahu setiap langkah, setiap tali gas yang kita tarik boleh jadi menjadi kafarat setiap kesalahan kita pada saat dulu, yang boleh mungkin dina fase anu sama, dina pergerakan sama, cuman mungkin episode anu berbeda. Rakaatani indal fajri, 2 rakaat pada saat fajar. Bahasa Rasul khairun, lebih baik, lain sabanding, lebih baik, lebih bagus daripada dunia dan isinya. Assalamualaikum ayyuhal musyahidun al-kiram warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa sayyidinal awwalin wal akhirin wa ala alihi wa azwajihi ila yaumiddin, amma ba'du. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, man salaka tariqan ilal ilmi sahalahu tariqan ilal jannah. Sadaqa Rasulun Nabiyul Karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji kali syukur kagungan Allah nu Maha Ghafur, salawat cinarang salam mugi ditetepkeun ka junjunan urang sadayana sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, teulah ka kulawargi sahabat tabi'in. Mudah-mudahan tug dugi ka urang sadayana nu insyaallah tangtosna ageng harapan mugi urang sing kalebetkeun umatna sakaligus kenging syafaatul uzma timantena, amin ya Allah ya rabbal alamin. Alhamdulillah terus binikmah urang ku Allah masih kaya dipaparin kemampuan oge kakiatan ngalangkungan sesa yuswa, walaupun duka dugi ka ira hajatahna, paling tidak ngalangkungan sesa yuswa nu danget ayeuna urang tiasa milampah kasayaan ngalangkungan baik kesubuhan sakumaha biasa subuh berjamaah. Mudah-mudahan ku Allah ku dikeresakeun urang milampah kasayaan dina ieu enjing-enjing sebagai tawis tanda bahwa urang kagolongkeun jami anu sae di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Paling tidak bisa ngiparatan kana setiap kaawonan urang kapungkur oge janten wasilah ngadongkapkeun nyumpingkeun mang pirang-pirang kasayaan disebutna ziyadatul khair atau napi barokah. Oge tadus bini manuka dua, alhamdulillah rekan-rekan baik kesubuhan kaetang masih kene semangat walaupun diguyur hujan. Mudah-mudahan urang teras ku Allah dipaparin himmah aliyah, cita-cita nu luhur, oge mujahadah nu kuat sehingga teras eksistensi baik kesubuhan lain unggul sebatas bertahan, tapi oge tiasa mereka manfaatan di nasihat agama Allah. Salid dugikeun ngutip dina dawuhan para sahabat nalika naros ka Sidna Ali waktu janten Amirul Mukminin. Qala sahabat ya Amirul Mukminin. Dadau para sahabat naroskeun ya Amirul Mukminin, pada saat itu Amirul Mukminin Sidna Ali karamallahu wajhah. Kenapa? Sebab beda dari yang lain. Sidna Ali gelar sekaligus makom doanya karamallahu wajhah. Upami sanes radhiyallahu an. Sadayana Sidna Abu Bakar radhiyallahu an, Sidna Utsman radhiyallahu an, kemudian Sidna Umar radhiyallahu an. Adapun Sidna Ali mencil karamallahu wajhah. Bahkan radhiyallahu an. Aya nu beda gelarna karamallahu wajhah. Sebagian elat para ulama ngajelaskeun satu sisi diantawis paling anom di kalangan anak-anak nu masuk Islam pertama adalah Sidna Ali. Yang kedua, saking terjaganya Sidna Ali daripada nilai-nilai kejelekan sehingga doana karramallahu wajhah, semoga Allah memuliakan wajah mulianya daripada Sidna Ali. Diantawis terjaga nate dina sebagian riwayat Sidna Ali tekang tos ningal gagaduhanna nyalira selama hidupnya. Orang ada beda, karramallahu wajhah. Naraskeun sahabat
siplana dunya ya Amirul Mukminin. Tolong sifati dunia wahai Amirul Mukminin. Muncul bahasa orang macik, kira-kira pandangan Amirul Mukminin seperti apa gambaran dunia itu? Apa kata Sidna Ali? Jawabannya, kaifa nasibu? Bagaimana mungkin aku menyipatinya? Awaluhu al-buka'u wa awsatuhu al-ana'u wa akhiruhu al-pana'u. Bahasa urana mungkin kan kosakatana beda. Maksudnya ke naon nu disipateunana atuh dunya mah teu kurang teu leuwih. Awalu al-buka'u, awalnya hanya tangisan, wa awsatuhu tengah-tengahnya kemudian al-ana satu kerepotan, wa akhiruhu al-pana'u ujung-ujungnya hanya kerusakan. Nah, mereka dijelaskan teh tengah perjalanan seiring orang masih kene jarum menang di alam dunia, alhamdulillah. Walaupun orang can ngalaman maut, tapi cukup jadi bukti lah di saat wa akhiru al-pana'u, ujungnya dunia itu pasti rusak. Gak sedikit rekan-rekan kita kemudian berpulang lebih dulu. Bahkan setiap urusan dunia itu pasti ujungnya pana. Setiap perkara yang baru anggar jadi terbaru. Ia bukti bahwa dunia itu nggak akan kekal. Torojo mobil tahun anyar jadi tahun heubeuh deui wae. Itu dunia tuh. Makanya ciri sifatan dunia itu nggak ada yang kekal sifatnya. Terlebih nikmat anu sifatan nafsu. Contoh, seuri enak teu kira seuri. Geunah teu seuri. Geunah tuh. Matak dia bahas wah penting mengenah seuri euy aing bagi nyuwaturan. Berarti seuri teh enak. Geunah. Lamun jatah waktuna terbatas sok sapoe-sapoting seuri tong eureun-eureun. Jadi kulit beuteung nu aya. Bersin nikmat teu bersin? Nikmat. Saking nikmatna orang kemudian muji ka Allah. Alhamdulillah. Nu gigireun ulah cicingeun ngilu nikmat dong baca ya rahamukallah. Nu gigireun bales deui kurangnya ya dikumullah. Asli balakum. Eta saking kutina nikmat bersin wae ge nepi ka silih doakeun. Saking nikmat, lamun jangkanya terbatas. Sok sapuputing bersin turun-turun, hacim, wah, ngucur irung orang. Nah, alhasil sifatan dunia itu pasti terbatas. Walaupun nikmat, apalagi nu teu nikmat nance pandangan nafsu. Orang touring, hiburan di Panganaran, bunga teu? Bunga. 3 bulan tong balik-balik, leneng. Itu dalil cukup yang logika bahwa dunia itu ujungnya pasti ada di kerusakan alpana. Nah, tengah-tengah aja. Ya sesuai ayat Allah laqad khalaqnal insana fi kabad. Yakin kami ciptakan manusia itu dalam kerepotan, kepayahan. Dijelaskeun teh supaya orang apal naruli dunia jeung urangna teh epes meer. Ciri cengek teh lada. Lain ge cengek atuh lamun teu naon mah teu lada mah. Malah pang nangadar cengek teh hayang naon? Paham. Makanya begitu cengek di dahar kuno teu apaleun bahwa cengek teh lada semacam anak kecil atawa katuang kuno teu apaleun di dinya teh tuangan teh aya naonan? Cengan pasti panik. Sugan aing teu lono, aing sugan cengek naon. Kenapa dia panik? Karena dia enggak tahu, teu apal. Lain cerita anu memang apaleun urang adalah cengek teh memang geus apal bahwa cengek teh naon? Sakitu irung geus ngucur ku kesang kumaha komentarna mak nyos euy nyos mantap ieu mantap waduh mantap nyebutna. Orang kalau gak tahu fitrah dunia itu repot dia akan panik, dia akan keluh kesah. Tapi lamun paling tidak apal we ciri fitrah dunia itu repot, sibuk, bahkan dina kitab Hikam la rohata dina sarana, tidak ada waktu untuk tenang di dunia. Waktu repot. Hanya saja orang yang menikmati kerepotannya. Nah, geus apal mah orang akan terbiasa. Nah, sehingga nanti jadi pada hakikatnya dunia itu repot. Cuman kerepotna kebagi dua. Aya nu sesuai dengan keinginan, aya nu tidak sesuai dengan keinginan. Anu sesuai itu bahasana bastu. Oh, bahasa ulama tasawuf mah upami teu sesuai qabdu. Mun duakanna rada simpel tuh, mun sesuai good mood. Mun teu cocok bad mood. Kurang duit samutut. Jadi lamun jama geus menyikapi bab eta paham insyaallah mau begitu repot. Contoh bisa merupakan butuh dalil di saat kemudian torojol Agustusan
Pemuda punya inisiatif hayang ngabungakeun masyarakat nyeun acara lomba. Lieu eueuh ragap taya usaha can boga meureun boro duit di mana, tapi teh lagi nagihan ka saban suhunan. Mapai-mapai door to door. Ci kira-kira ku logika we, ngariweuh teu eta? Ngariweuh tuh, capek-capek. Tapi dengan semangatnya. Neangan hadiah. Kalau perlu grosir toko mah di penta atahna we, kadeukeun mih sadus kadeukeun. Aqua. Begitu hadiah geus ngumpul, cek urang mah karibikeun ka pesertana ngah teu riweuh teuing, dar digantungkeun dina panjat pinang rek teu rieu kumaha geura sok. Teu kagok riweuh distempletan deui wae. Pesertana ngilu riweuh deui wae da dibubulcun, leuleur nincak silik tincak punuk. Tapi aya cerita teu kemudian peserta panjat pinang lapor ka Kapolsek setempat. Pak abi geus ditindas Pak ku panitia. Tidak, bunga awak geus ringsek. Capek. Mulai surang kalau mereka sukses euy kamari mah. Sukses na riweuh teh. Jadi kenapa? Karena dia menyikapi, tahu betul, memahami. Nah, inilah yang menjadi bahan bagaimana supaya kita betul-betul memahami. Nu jadi riweuh, nu jadi susah, nu jadi berat, nu jadi kobdu basu itu bukan hakikat kejadian, tinggal kumaha menyikapina. Ulah-ulah orang menikmati, disebut ladzatul ibadah wa syauqan ila liqa. Dalam ibadah itu sampai kadang kenikmatan. Ieu mah yang pahamna we heula. Dulur urang sok resep trail, kadang mungkin di sebagian keluarga BS. Jalan aspal saloba-loba, derne ngan jalan gunung ngari riweuh teu. Kurang kana riweuh make jempingan. Apa ngarareunah awak asa rek semplak punuk tuh. Motor nyampak belok coba kumaheun, kadang ku diservis. Apakah kemudian putus asa? Punung kumaha engke deui dar deui. Jadi setiap kariweuh teh dinikmati mah jadi sesuatu yang indah. Anu memang orang tidak akan pernah paham semua itu. Malam yadrik lam yadruk, orang yang tak pernah menemukan takkan pernah merasakan. Itu kaidah dina bab rasa. Kenapa baginda Rasul dilempari ke orang Taif, Rasul malah berdoa? Kenapa Rasul diludahi ke orang Quraisy, setiap bergegas ke masjid Rasul kalah ngalongok? Rasul tahu betul tentang takdir Allah. Rasul menjiwai betul bagaimana tentang kehendak Allah dan tahu Rabbana ma khalaqta hadza batila, tentang ayat Allah. Urang itu kurang paham. Nah makanya repot. Nah nu teu cocok teh urang mah hayang senang dina tempat lain tempatna senang. Ayeuna jadi repot. Nu capek itu. Nah, makanya mudah-mudahan orang lebih menyikapi. Pun demikian orang komunitas kawaski, apalagi kurang diniatkan nilai ibadah, orang nggak akan pernah paham. Ngingking subuh-subuh ngerebunnya, ngeriwuh karep, dia nggak tahu bagaimana kenikmatan perjalanan kita. Apalagi kita punya niatan baik. Siapa tahu setiap langkah, setiap tali gas yang kita tarik boleh jadi menjadi kafarat setiap kesalahan kita pada saat dulu. Yang boleh mungkin dina fase anu sama, dina pergerakan sama, cuman mungkin episode anu berbeda. Dulu mah urang meureun motoran dina doraka, ayeuna rada gining we dina ama, bahkan urang diniatkeun syiar agama Allah. Nah, pada ujung-ujungna nu urang bakal diperhitungkeun teh lain urusan dunia. Toh dengan sakitu-kitu mah perjalanan dunia mah. Paling tidak urang hoyong menikmati perjalanan hirup urang kumaha cek Allah dina surah Yunus ayat 58. Qul bifadlillahi wa birahmatihi. Bejakeun ku anjeun Muhammad ka umat-umat anjeun ku padol Allah dengan rahmat Allah. Fabidzalika falyafrahu, sing bararungah aranjeun. Ialah ayat anu ku urang kadang terkesampingkeun saking ku hebatna magnet tipuan dunia. Saking katipuna urang ku dunia nepi ka urang geus teu ngarasa katipu. Sehingga tolak ukur bungahna urang jeung sedihna urang teh lain ukuran padol jeung rahmat, tapi ukuran dunia. Makana urang terombang-ambing keyakinan. Tanpa ngeremekeun, coba beban dunia mah lah nu galib we. Sagedengeun bencana teh musibah, awak gering. Cuma nu paling populer paling hutang tuh dina kehidupan dunia. Makana ku Rasul diistid'a an galabati daid. Ya Allah, jauhkan daripada melilitnya hutang. Itu beban tuh. Sok taruhlah hutang sabar nu sakira-kira cek urang beban. Nyakan orang beda-beda ukuran perekonomianna. Mun sakelas BS tawa orang dia umpama mun 50 juta puyeng teh kira-kira hutang. Mun kurang puyeng ibaratna 100 juta aja lah.
Lebih parahna deui usaha gulung tikar titibrek bangkrut. Parahna deui lihat ragab taya aset jang jualan jang nutupna. Asa piraku orang terpuruk. Fitrahna seperti itu manusia. Begitu keur ngalang layung, kapopohokeun boga dulu di luar kota beunghar. Saking kulila teu balik ka lemur sabab kuriweuhna usaha. Bisnismen sukses. Entahlah uwa atau emang. Begitu cek emang balik ka lemur, apal urang keur ngalang layung. Lo kunaon maneh atuh bet siga nu teu semangat di dunia teh cari nakdak urang. Bari ciramai, "Mang, abi teh geus asa nyunyun gunung ngarepan beban hirup. Boga hutang 100 juta bari bingung jang pimayareunana." Kumaha cek emang? Sia mah siga nu teu boga emang beunghar wae atuh. Duit sakitu mah keur emang mah teu teu kukuna atuh. Tingali aset emang atuh. Masalah hutang mana 100 juta keun tanggung jawab emang diberesan ku emang. Seketika bunga mah urang. Bunga. Napas nu asalna rada eungap plong deui. Sirah piar lempang gagah deui. Nu jadi PR, kenapa ku Allah dijanjikan kitu urang teu bunga? Adakah emang urang leuwih kuasa daripada Allah? Wa may yatawakkal fawasbu, barang siapa yang bertawakal kepadaku, aku cukupi. Jangankan urusan hutang 100 juta, 1 miliar, 1 triliun, dunia dan isinya pun milikku, kata Allah. Tapi kenapa orang tertenang, teregreg, lebih regreg kene orang kumang orang daripada kusaha. Padahal cek teori mah walaupun emang bisa nulungan gak anger hakikatnya mah kusaha. Ialah kebodohan ruhaniah kita. Ilmu hanya hiasan telinga, hiasan lisan, tak nembus ke batin. Terus apa kata Rasul? Raq'atani 'indal fajri. 2 rakaat pada saat fajar. Bahasa Rasul khairun, lebih baik, lain sabanding, lebih baik, lebih bagus daripada dunia dan isinya. Jujur, ari moge sabanding jeung dunia jeung eusina. Sakeprul tipung meureun bahasana gitu. Sebutir debu mau dibandingkan jeung ahengna dunia. Tapi di saat orang urusan dunia begitu bahagia, kenapa kita Allah kasih padahal kita gak bahagia? Bisa sholat 2 rakaat teu bunga, malah keur sholatna ge geus teu puguh we rasaan teh. Teu nyaman. Teu merasa ini adalah padahal daripada Allah, rahmat daripada Allah. Bisa baca subhanallah teh dianggap api lain. Bisa ruang reunina kaadian teh seolah-olah ieu teh hal biasa sepele. Padahal ulah-ulah itu bisa baca la ilaha illallah, tinggal ini kitab Dorotul Nasihin. Seandainya ungkapan la ilaha illallah disimpan fi mizanil wahidin, dalam satu timbangan, kemudian dunia jeung eusina fi mizanin akhar, dina timbangan anu sajena ditimbangkeun, la saqalat, diyakinkan, dipastikan la ilaha illallah jauh lebih berat timbangannya daripada dunia dan isinya. Kenapa orang teu bangga bisa mengucap la ilaha illallah? Kalau bunga urusan dunia nage bakal ngeusan. Nah inilah barangkali pengingat. Qul bifadlillahi wa rahmati fabidzalika falyafrahu. Can ge bisa bunga, ngabunga-bunga karep we lah atuh. Paurna naon? Bisi dicokot ku Allah padahal jeung rahmatna. Di saat orang kemudian merek kampret ka babaturan sabab karunya bisi hayang salat berjamaah di lemurna. Malum jamaah kakara resep salat umpama. Begitu diasongkeun kampret ku urang kamayana. Lain wungkul tengah nuhunkeun tapi kalau dipakai kekeset nyaman tuh orang merekna cokot deh ke orang. Di saat Allah nyimpen iman Islam ke diri orang, nyimpen hidayah taufik, nyimpen bisa sholat, nyimpen bisa ngaji, bisa qiyamul lail, bisa subuh berjamaah, api lain sholat dicuekeun tidak bernilai. Kumaha kalau isuk pakai tadi cokot deh, hilang iman Islam orang, hilang giroh kita, hilang kemudian mujahadah kita, naudzubillah. Nah, ulah katipu-katipu teuingnya. Maksud abdi, kalaupun memang orang bunga ku dunia, ya fitrah manusia kita gak bisa menutup mata, kecuali anu levelna geus memang karena arifin, karena bagi para arifin level kaluhur adunya zifatun, dunia itu laksana bangkai. Yang berebut bangkai gak jauh, kurang gak lebih kecuali anjing buas. Makanya orang yang berebut dunia itu laksana anjing kandang penutup. Orang makanya jauh teuing, ngose orang malah ku urusan dunia bunga ngan titip, ku urusan akhirat kudu leuwih bunga. Ulah sampai digadekeun. Ieu lamun teu dipahami engke bakal genjlong, kemudian bakal miskomunikasi, bakal katemo bodona. Urang ngadoa, teu bunga bisa ngadoa teh. Kenapa? Karena yang kita minta belum datang. Teu pira mentana mah hayang mio,
hayang punah hutang ngan ukur 15 juta, tapi begitu diijabah walau bunga nabi akarab, pada demi Allah ngadua sebetulnya jauh lebih bernilai daripada ijabahna. Mungkin pada ujungnya kurang bakal digade-gadekeun urusan akhirat. Ngaji hayang barokah, ya lain ngahinakeun barokahna, cuman takut-takutna niat bunga ibadahnya hilang. Duha hayang rizki, tahajud hayang diangkat derajat, pengen punya jabatan, setiap ibadah tadi digade-gadekeun. Percis we budak bolon, dibere permen es bonbon dirontok pedah amis, dibere intan berlian mutiara dibabetkeun. Padahal mun paham nilainya, bisa hayang ting permen mutiara dikana permenkeun jeung tokona dibeli. Tuluy urang neneangan urusan dunia, hatta mutiara asli padol dan rahmat yang Allah titipkan dipakai digadekeun karena urusan naon? Dunia. La haula wala quwata illa billah. Makanya kurang diperbaharui lah pemahaman itunya. Urusan dunia ya berjalan aja lah. Bunga teu bunga hese dibebenyokeun dan geus bisa menutup mata. Itu karakter orang. Cuman orang ulah nepi ka api lain. Urusan dunia itu geus diatur ku Allah. Pokoknya jawab fi lauhil mahfuz. Sudah kering tinta di lauhil mahfuz. Nu eueuh mah hidayah dan taufik. Karena itu upaya kita. Nah matakna ulah dianggap sepele ya orang bisa ngariung di dia. Ulah dianggap sepele orang kemudian bisa sholat. Ulah dianggap sepele orang kemudian menang iman Islam di hadapan Allah. Terlebih juga orang ulang menganggap sepele tentang bagaimana keagungan, kerasulan, kenabian, hatta kelahiran Rasulullah. Ya lamun teu dirawat, teu dijaga bakal dihilangkeun ku Allah. Hilang mahabbah kita, hilang takdim kita, hilang pengagungan kita. Nah sabna nganggap sepele. Leuwih boloho dina teh apik rujit. Jadi kelahiran Rasul mah biasa-biasa, ngan lamun kelahiran Lady Di berharga. Kelahiran Valentine dirayakeun. Kumaha tuh ya terjadi kieu pemahaman teh. Nah makanya setiap yang bernilai, aya namun bercerita tidak ada lagi nikmat yang paling besar kecuali nikmat iman dan Islam. Rek aya mau iman Islam lamun Rasul teh aya. Makana pantas para ulama menganggap nugrah yang terbesar. Nah, makanya urang sing bunga, sing bahagia setiap apapun padol dan rahmat yang Allah titipkan kepada kita. Mudah-mudahan Allah berikan pemahaman secara batiniah. Karena terbatas pemahaman hati kita, sekalipun akal kita mengerti, teori kita paham, cuman untuk sampai kepada ladzah, kenikmatan dalam memahami hikmah nilai agama, itu tentunya Allah yang menghendaki. Faghfirlana dzunubana ya Allah, mohon maaf sudah barang tentu banyak keapaan kekurangan. Usikum nafsi bi taqwallah. Allah yadina ila sabil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.